si Sadut ngomongnya jadi beda. Asalna geus lemes, ayeuna mah ngomongnya jadi kasar deui. Hei, Andika, Bikang, rasakeun ieu sia. Iya. Si Sadut langsung nyebrut narajang, nyabetkeun bedogna ka eta si Wanoja. Iu, kuilang. Yuk. Gerakan si Sadut nalika nyabetkeun bedogna memang lumayan cepet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad atau official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Urang sadayana tiasa petepang deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita Si Getih. Ayeuna kantun bagian anu ka 28. Hapunten nya tos hampir 3 dinten mamang teu upload margi mamang biasa tas konser heula mamang teh nya. Tah ayeuna nembe tiasa kapajang deui nya sing ageng-ageng hapunten nya. Atuh ieu dongeng Si Getih mangrupakeun karangan ti Yasana Rudiansah ti Palihan Garut. Mangga kanu tacan subscribe geura subscribe heula ngarah langkung pogot sareng sumangat kasih mamang anu ngadongengna. Langkung sayena upami di like, di share, pomonya anu saseueur-seueurna ngarah seueur deui anu ngiring manco ngabandungan ieu dongeng jejer carita Si Getih. Atuh ngarah teu nyangklong tingkana waktos sumangga urang lajengkeun deui ieu jejer carita dongeng Si Getih bagian anu ka 28na. Sor cikopina betot simbutna pageuhan tali kolorna tumpak dungdung des. Harita Sekarwati nembalan. Oh, kitunya yang naon kalemahanana eta teh yang sareng leres gitu. Eta Gajah Simananggala teh jalmana nu baheula teh ya sanes eyang. Bener anaki, bener pisan. Eta Gajah Simananggala teh jalmana nu baheula. Sarta umurna oge ayeuna geus mangratus-ratus taun. Geus lain manusia deui sacara utuh manehanana mah. Tapi ayeuna geus jadi satengah ti siluman. Bakal hese geura engke dibinasakeunana kitu tah geulis. Oh, kitunya eyang. Abot oge geuningannya eyang. Upami kitu mah abdi hese ngalawanan eta si Gajah Simananggala. Sareng ari kalemahanana eta teh leres dina sampeanana eyang. Upami kalemahan dina sampeanana kumaha ta eyang cara ngalemahkeunana eyang? Bakal mampu kitu kinten-kintenna abdi mayunan musuh sapertos Gajah Simananggala anu tetelak kodratna tos teu ilahar deui kawas urang manusia eyang. Cek eyang tadi kumaha ka hidup nyarita geulis. Cek eyang gunakeun akal sarta pikiran anu hade. Hidup kudu iyatna jeung waspada. Ulah nganggap enteng teuing kana pangartina anu jadi lawan. Hidup kudu cingceng jeung rancingeus. Ulah cileureun atawa balanga. Sabab lamun teu kitu geus pasti hidup bakal ngalaman anu ngaranna cilaka. Kitu tah anaki geulis. Jeung hiji deui ngeunaan kalemahan Gajah Simananggala memang aya dina dampal suku duanana. Kakoet we saeutik atawa bohak eta suku si Simananggala. Ulah kaget lamun ilmu dirina bakal leungit jeung teu nganggap mulia deui. Bakal balik deui ka wujud asalna jadi aki-aki anu saujratna. Kitu tah anaki geulis. Muhun atuh upami kitu mah eyang, nuhun pisan tina kasayan eyang ka abdi. Wajangan teh eyang katampi pisan ku diri abdi.
abdi baris emut kana papatah teh eyang. Syukur upami hidup geus ngarti mah anaking jeung hiji deui ka depo hidup ulah poho ka pangeran anu ngusikeun anu malikeun ka urang sabab urang moal aya daya upaya moal aya anu nulungan iwalti pitulung ti anjeunna lantaran kabeh kakuatan mungguhing anu kagungan anjeunna anu ngerasakeun geulis. Mohon eyang kahartos sareng insyaallah ku abdi bade dikupingkeun eyang. Sok anaking didoakeun ku eyang ayeuna hidup sing aya dina kaunggulan. Eyang ayeuna rek mulang heula anaking kitu we nya teh eyang mah nya. Eyang tirta jagat geus nyarita kitu mah jerimna langsung les leungit ninggalkeun Sekarwati anu masih kene keur diuk sila bari meuremkeun panonna luhureun dipan tempat sarena. Alhamdulillah dipendakeun jeung eyang diri aing jadi menang wewengan oge deui boga bolongan kumaha carana pikeun ngayonan si Gajah Si Mananggala. Bagja nuhun eyang ah. Sekarwati marah mai paromanana mangeuhan rasa kepercayaan dirina tur sanggeus ngarasa cukup mah menang wewengan. Sekarwati terus keluar ti jero kamarna anu ngahaja disiapkeun ku Makruk tadi. Tuluy nyamperkeun ka Makruk pok nyarita, "Mak, nuju naon ari mak? Tos bade sonten kieu cekah-cekih keneh di dapur mak." Ceuk Sekarwati bari jeung neuteup ka Makruk ti lawang panto. Makruk gantak nembalan, "Nuju masak Nyimas, nuju nyiapkeun katuangan kangge Nyimas, mama Nyimas." Atos emak, tegedah ngarerepot kitu, hawatos abdi mama. Bari abdina oge apan atos tuang tadi di warung emak. Sareng abdina oge mualami deui mak di dieuna oge bade langsung angkat emak. Nyimas, tapi emak teh hoyong tiasa mulang tarima ka salira Nyimas. Puguh ge Nyimas. Anu tos saat bela kalembur emak. Naon deui anu tiasa disogrogeun atuh ari lain kieu carana mah Nyimas. Jeung emak teh bagja pisan sarta ngadoa ka pangeran tepetot-petot kajahatan bisa hancur ku syariatna Nyimas anu tulus nulungan rakyat leutik jeung emak Nyimas. Muhun emak katampi pisan ku abdi kasayanti emak. Pangangkeunna ti emak ditampi ku abdi emak. Tapi kumaha deui atuh emak? Abdi maksad bade mancing musuh ieu teh emak. Moal dugi ka cina dongkap ka dieu hawatos ku pangeusip lemburan. Bilih sawan ninggal kajadian engke peuting emak, kitu tak emak? Janten kumaha tuh ieu teh Nyimas? Mangkaning emak tos dekar-deker ieu teh masak ari Nyimas bade angkat emak kumaha tuh Nyimas? Wayahna we emak. Kin we engke upami tos rengse upami abdi anu unggul eta oge mah nya abdi pasti ka dieu deui bade taeun ka bumi emak. Duh ari Nyimas nya atuh emak teu bisa maksa lamun kitu mah Nyimas mangga didoakeun ku emak salira Nyimas cing tiasa mulih deui ka bumi emak. Sawengi mah rencangan emak curhat curup jahat hayang ngawadul emak teh yang ngobrol sareng Nyimas. Sareng iraha atuh mangkatna Nyimas ieu teh bade iraha. Sareng bade ka mana tujuan Nyimas? Di daguan di mana tah musuh Nyimas teh? Abdi bade angkat ayeuna keneh emak. Moal diengkengkeun deui bisa jadi bangke emak. Tujuan abdi bade ngantosan si Gajah Si Mananggala teh di wates pilemburan we. Pikeun teras diajak tarung di Tegalan Eurih emak. Margi ari dugi kaderna tarung mah abdi sareng Gajah Si Mananggala di ieu pilemburan bilih tempat atawa bumi pangeusip pilemburan aya nu kareksakan akibat tarung patutunggalan antara abdi sareng manehna kitu tah emak? Ceuk Sekarwati tandas cumaritana. Makruk nemalan deui harita teh. Mohon mangga atuh Nyimas. Emak teu tiasa magatan deui, teu tiasa ngalang-halang deui. Mung tiasa ngadoakeun we ka salira Nyimas emak mah.
Mudah-mudahan Nyimas aya dina kasalametan tur unggul dina tarung ngalawan musuh-musuh anu jarahat Nyimas. Makruk bangun anu berat ditinggalkeun ku Sekarwati teh. Sabab asa kanak sorangan meureunnan sok padahal kakarak panggih tadi beurang. Lantaran salila ieu manehna hirup teh teu waleh sorangan. Teu kungsi ngarumah tangga jajauhaneun ka boga budak mah. Harita langit geus mimiti reup-reupan poe, gaang jeung caring cangkas katut jangkrik patembalan di sada di luar. Marangan kana lengkahna Sekarwati anu muruk kawates pilemburan. Tibeh wetaneun aya tegal eurih maplak kujukut hejo jeung garing. Ayeuna nya jiga simkuring ayeuna nuju di kembon ieu teh nya matak tah. Sora sabangsaning sasatoan leuweung teh ka kupingnya. Tah ayeuna teh para mitra sadayana punten nya dipotong heula. Simkuring teh tos 2 dinten angkatnya ti bumi ka daerah Tasik bade ameng ka Gunung Putri ngaloris. Alhamdulillahnya gaduh aya kekebonan aya tatangkalan tuh nya kina tuh nya dina videona ditinggal garanya aya eta. Ayeuna di sim abdi di ieu teh tos aya 3 dinten mah nya teu acan uwih-uwih deui ieu ge kapaksa rekaman di tengah leuweung. Sabab da ari di bumi wargi mah rame seueur keluarga jadi kaleuweung heula. Jadi hapunten ya bila aya sora sabangsing nu kararieu tah. Biasa sok upami nuju mudi ka lembur teh sok resep ka kembon gitu nya. Sok emut ka zaman kapungkur kupun bapa sareng kupun biang teh sok diajak ka kembon si mamang teh nya. Sok ngalaan daun antanan gitu nya, ngaladan daun eurih gitu. Teras ngalaun daun sentrong gitu. Tah eta teh sok dihijikeun sareng daun reunde. Teras diangge coel sambal gitu nya, jeung asin gugubar, jeung asin peda beureum geuning nya. Duh, nikmat gitu. Heug dituangna teh di sisi sawah geuning nya, minumna cai teh haneut. Cai teh lagi cai teh cap jago, lain cai teh anu sanes nya. Sabab zaman kiwari mah cai teh ku cai teh celup teh gitu tah. Terus benten raosna nya. Nikmat. Duh, ieu sora nu cindaring-ding ka kuping jelasnya. Embut kapungkur. Kitu tanya. Janten si mamang ayeuna teh nuju di kebon dah. Jadi bilih swantena kurang jelas. Seueur gara randeng tanya ya sora nu teu jelas kieu nya, sanes sora jurig eta teh. Tapi estuning ieu teh sora sabangsaning sasatoan anu dipileuweungan gitu nya, di leuweungan. Simkuring aya bumi mah da di kampung bau lisung simkuring mah nya. Jauh ka ditu jauh ka dieu nya, jauh ka Sintung Kalapa. Jauh liuk teu aya ragap teu aya, pokona teh pisan nya. Lajengkeun. Eta sisi pilemburan teh tatangkalana rajeg mapaesan tempat anu memang rada geeuman. Sekarwati sabenerna mah rada ratug oge hatena. Manehanana ngarasakeun bakal nyang hareupan perkara anu kawilang berat pikeun di siang hareupan ku manehanana. Tapi eta kabeh teu mata kaleungitkeun hate, teu mata kaleungit ngaleutikeun hate Sekarwati. Jeung sumanget pikeun merjuangkeun kabeneran jeung bebeneran. Tetep gilig dina paniatanana hayang numpas tindak laku kajahatan di mana wae tempatna jeung irah wae waktuna. Sekarwati pasti sayaga diri pikeun ngalaksanakeunana. Pokona manehana mah boga keyakinan jeung boga cita-cita. Hayang nerapkeun jiwa luhur, hayang nerapkeun jiwa seling asah saling asu. Tutulung kanu butuh tatalang kanu susah, ulah sampai anu kuat beki kuat, anu lemah beki lemah, kitu tekadna jeung Sekarwati. Nalika geus aya di batas pilemburan Sekarwati ngarandeg laju ngagrentes dina jero hatena. Gusti, abdi ngaraos wengi ieu musuh abdi bakal sumping Gusti. Tang tayungan diri abdi Gusti. Mugi abdi aya dina kasalametan sareng kaunggulan Gusti. Kasah deui abdi nadapi tulung. Iwal ti kadampal Gusti. Gusti kalawan diwuwuh ku kobul ti Gusti
anu Maha Agung, disarengan ku ijabah ku Gusti anu Maha Kawasa, diiring ku kanyah kadedeh kasih Gusti ka hamba-hamba Gusti. Abdi neda ka Gusti, pasihan abdi kakuatan sareng kakiatan dina nyang hareupan musuh abdi anu satengah siluman Gusti. Abdi rumaos, abdi jalmi leutik, jalmi laib, jalmi doib, jalmi lemah. Abdi ngan ukur darmaning wayangan, sedangkeun ari wayang teh cenah mangrupakeun perlambang kahirupan insan anu kumelenang di alam pawenangan Gusti. Usik diusikeun ku Maha Dalang, malik dimalikeun ku Maha Dalang. Jeung ari dina pawayangan pan aya dua tokoh. Aya tokoh anu goreng, aya tokoh anu hade. Tokoh anu hade dipimpin ku si Kombayana. Si Kombayana teh singkatan cenah eta teh Ceki Dalang. Komna komunis, baina bayangan, jadi Kombayana teh eta teh komunis bayangan. Si Kombayana cicingnya di negara Astina. Ari Astina teh nyaeta tina kecap asyaitona, karanjingan setan. Rajana Suyudana hartina teh tina Suudon, jadi goreng sangka. Matakan kunaon Kurawa jeung Pandawa ngadon para sewe tuluy. Salagi si Kombayana masih kene aya, maka Kurawa jeung Pandawa mual repeh-repeh marepe-repeh wal gemaripah Gusti pitulung. Gusti diantos ku diri abdi. Dina pawayangan aya anu benerna oge deui. Nyaeta aya Arjuna. Ari Arjuna cek bahasa Arab mah Arju teh ngarep-ngarep ari jannah teh surga. Jadi Arjuna teh ngarep-ngarep surga. Sedangkan ari pusaka pakarang ampuh milik Arjuna nyaeta pancaroba. Ari panca teh 5, ari roba teh waktu, jadi 5 waktu. Lamun mah dihijikeun Arjuna pancaroba jalma anu ngarep-ngarep surga, maka kudu ngajaga ngalaksanakeun anu 5 waktu nyaeta salat teh. Dumasar kana eta emutan Gusti, abdi neda pitulung ka Gusti, mugi Gusti masihan kakiatan, kakuatan sehingga diri abdi mampu ngelehkeun musuh-musuh Gusti sareng jalma-jalma anu nindes anu ngadolim ka rakyat-rakyat leutik Gusti. Ceuk Sekarwati dina jero hatena, mudajat menta kakuatan kanu Maha Kawasa, sangkan dirina tetep aya dina kasalametan jeung kaunggulan mangsa derna tarung yang hareupan si Gajah Simananggala. Sarta lebah dieu kaleuwihanana Sekarwati teh, batina teu weleh ngabejaan bakal kadatangan jalma anu memang geus aya patula patali jeung dirina ti anggalna pisan. Nyaeta hiji masalah anu bakal tumiba ka dirina geus kabaca jeung geus karasa ku mata hatena. Jeung memang bener teu nyalahan. Di kajauhan geus rentang-rentang aya anu datang tiluan. Lalaki wungkul jarangkung gede simbar dada, otot kawat tulang wajah, bulu bitis keris, bulu kelek gobed, kumis segede tai, godeg segede gegang telepon. Bari marake baju kampret jeung celana pangsi bodas, katembung dadana kandel ku bulu. Teu dikarancingkeun ngahaja bajuna teh. Reg lengkah eta nu tilu jalma teh terus eureun. Gajah Simananggala kadenge cumarita, heup euy, heup heula. Ulah lempang wae. Sabab dewek ayeuna bisa ngarasakeun aya anu keur ngawaskeun jeung aya anu keur nganti-nganti kedatangan urang sararea euy. Ceuk si Gajah Simananggala anu harita nyarita ditujukeun ka si Madun jeung ka saurang baturna. Saha eta teh Ki Guru? Bet wani ngaganggu kana lampahan urang cenah Ki Guru. Jika nama awewe euy anu karasa jeung anu kaambe ku direwek mah eta teh bau pikang euy. Mayahana geus ngadaguan jika nama kana kadatangan urang. Moal kitu Sekarwati mah Ki Guru. Manehanana ngahaja miheulaan ngahadang ka urang di patempatan sama meh diserang ku urang Ki Guru. Kitu pasti nama. Sok geura
Sok gerak gerawan gancang. Pancing jalmana cina keluar tina tempat panyuputanana. Dewek hayang nyao seperti kumah babengukna. Bener eta teh si Sekarwati atawa laina. Hayo gerawan Madun. Siap Ki Guru, siap. Si Madun geus rek ngajorowok harita teh rek nyebutkeun hiji ngaran. Ngan kaburu kapiheulaan ku saurang baturna teh ya. Anu nempo aya wanoja di tengah tegalan atawa di tengah tegal euri. Nangtung nukangan marehanana kawilang jauh tempatna. Ki Guru, saha itu wanoja cicing di tengah tegalan sorangan peting-peting kieu Ki Guru? Kunti atawa lain kitu Ki Guru? Mana sia teh mana? Itu Ki Guru tuh. Nukangan ka urang. Eta bujurna meni baheno. Imbitna yes pada gitu. Oh, jalema eta mah euy. Lain Kunti. Bari zaman Kiwari mah eueuh ngaranna Kunti eueuh. Silaing ulah ka mana karep si teh ngomong teh. Ulah percaya nu karep kitu patut teh sieun mah ku pangeran si teh. Nya saha eta teh jalma teh Ki Gurunya? Jiga wanoja kene Ki Guru. Lah, lebat teuing tanya sia teh. Leuwih hade cuang samperkeun eta jalma teh euy. Tanya langsung ku urang, hanam Gajang, samperkeun. Gajah si Mananggala pangheulana ngagedig nyamperkeun ka wanoja anu keur ngajanteng di tengah tegal euri. Anu taya lian ti Sekarwati eta teh geuningan. Si Madun ku bolohona teh deui sakitu geus nyaho. Eta teh Sekarwati jeung apal kana rupa bajuna bet ngadadak poho deui si kehedna teh. Hei, wanoja. Saha Andika? Saha? Bet ngadon ngajedog di tempat seperti kieu teu sieun kitu. Eta awak anu sampulur dicocok ku reungit. Hayo, saha Andika? Gajah si Mananggala kadenge tumanya ka Sekarwati nanyakeun ngaran jeung sabab kunaon ngajedog di eta patempatan. Sekarwati anu memang geus nganti-nganti ti tadi keneh gancang ngajawab. Kuring malaikat anu siap nyabut nyawa aranjeun sakabehan, khususna Andika Gajah si Mananggala. Bagea ngadenge jawaban ti Sekarwati seperti kitu. Gajah si Mananggala katingali kerung tarangna, kerang kerung, tas dagang karung kaparung, karungna kurang tarangna jadi kerang kerung. Terus ngareret ka si Madun pok tumanya. Saha cenah Madun eta teh Madun? Ieu mangklukna bet ngalantur jeung nyaritana Madun saha eta teh? Ngaku-ngaku malaikat rek nyabut nyawa dewek sagarupa. Sedeng boa. Nyaho ngaran dewek deui. Koplok teh Madun saya teh. Kituna teh bari kekerot nahan amarahna si Gajah si Mananggala teh. Ieu tah anu ngaran Sekarwati teh Ki Guru, ieu pisan. Baru nah si laing tadi ngomong teh nyaho. Boloon sia, tolol sia. Teu balik teuing ditanya teh dun sia mah koplok teh. Padahal mah omongkeun ka dewek ieu teh Sekarwati kitu meureun ku dewek geus dilalap tadi keneh kehed mah sia. Duh punten Ki Guru, maklum Ki Guru. Kuring poho deui bari tadi mah teu disidik-sidik sasahana Ki Guru. Jauh pan kitu nama urang teh tadi mah nempona. Wah, alasan wae si laing Madun. Cicing ah. Hei Nyai. Malik ka dieu geura, malik ka dieu. Nempo beungeut tah hayang sidik aing. Kumaha bebeungetan jeung rupa Andika teh? Hayo. Saha bae jawara wanita anu jadi lawan kula kudu dibinasa lantaran bisi aya turunan ti atap langit anu neureuh kana ragana jadi sakti. Kula teu narima lamun nya eta seperti kitu cek dina ramalan dewek. Hayong malik ka kula, hayang apal. Nah bener Andika anu aya dina ramalan kaula nyaeta titisan si atap langit. Malik sia. Sekarwati gentak malik yang hareup ka Gajah si Mananggala pok nyarita deui. Kuring geus malik ya. Geus ngareup ka diri anjeun. Ayeuna kuring rek nanya ka diri anjeun oge. Nah, anjeun bet sieun ku diri kuring. Sebab kuring mah agamana oge agama Islam lain Hindu seperti anjeun. Jadi tanya hubunganana jeung bangsa dewa. Ngarti Andika? Gajah si Mananggala. Ai. Bisa wae kekuatan mah aya turunanana najan beda agama oge. Kula boga ramalan. Kula bakal ninggang di apes ku hiji wanoja.
ilmu kula bakal camal lamun seug bener kula dipanggihkeun jeung wanoja sakti titisan ti para dewa. Bisa jadi. Hei, Gajah Simananggala. Naon si teh Sakarwati? Ngageun dengaran dewek senaon? Geuning eta apal kana ngaran kuring Gajah Simananggala? Hei, apaanan dibejaan ku anak-anak buah kula. Yang ngaran Andika teh Sakarwati. Jeung anjeun oge jol apal geuningan kana ngaran dewek ha? Apal ti sacoba? Lamun lain cek anak-anak buah kula mah anu ngabejaana ciri-ciri kula ka Andika ha? Sok bija apal ti saha? Leh, teu kudu loba tanya anu teu pararenting ayeuna mah Gajah Simananggala. Anu jelas, urang geus pada apal saha ngaran urang masing-masing. Ayeuna mah tujuan anjeun kumaha saterusna? Narek tarung, rek gapleh atau rek naon ieu teh? Hayo jawab. Kula hayang ngabinasakeun anjeun sabener mah Sakarwati. Bungan bat wani nangtang ijen ka diri kula jigana geus bosan hirup Andika. Oh, hansok atuh. Geura lakukeun. Kudu oge sarua geus atul peurup ieu. Hayang ngamusnahkeun kekuatan jahat seperti anjeun puguge. Komplotan badak ireng kudu bisa dibubarkeun ku diri aing. Lamun teu kitu bakal loba deui korban-korban sejenna anu terus tambahan akibat pamolah komplotan anjeun sakabeh. Harta banda warga dipentas secara paksa. Gadis-gadis diculikan ku pihak anjeun, dijadikan pamuas nafsu. Dalaka anjeun mah Gajah Simananggala, dalaka. Hasok lamun hayang tarung ija jajaten ku kaula dilayanan deuleu Simananggala. Gede hati Andika Sakarwati. Tapi teu naon katang. Lamun bener Andika sakti, kula ridho dibinasakeun ku Andika. Komplotan badak ireng cina bubar. Asal Andika kudu bener-bener bisa ngamodaran dewek. Mampu moal Andika? Ngawujudkeun karep jeung pamaksudan Andika. Tapi ingat sabalikna, lamun seug Andika teu mampu ngawujudkeun eta cita-cita, mangka ulah sambat kaniaya deuleu. Lamun Andika binasa ku leungeun dewek, sabadana ku dewek diguna sika jeung digadabah. Sakarwati ngutekeun jajangkung Ramona ngandung panangta. Manasan hate anu jadi lawan sangkan teu loba deui carita. Geura tangtukeun. Saha anu bakal jadi bugang di patempatan? Kuring atau anjeun Simananggala? Hayo maju. Nya jelas Andika atuh nu bakal modar mah Sakarwati. Ingatkeun, sakumaha hebatna oge awewe mah tetep awewe. Moal bisa nandingan tanagala laki. Pasti Andika nu bakal eleh. Komo deui, ieu kaula lain manusia sambarangan. Kula geus kalapis ku dua alam jeung kakuatan siluman Gajah Mekar. Andika biheung mampu ngungkulan ilmu dewek, awak dewek anu sakit waduk. Nah, Tukudu loba bacot. Tukudu loba catur tanpa bukur. Tukudu loba carita tanpa fakta. Hayo cuang buktikeun. Hiat, cia, hiat. Jorelat jeleng sauh hiu siu wu harita Sakarwati jika geus teu sabareun deui maneh langsung ngajorelat ngagajeleng ngan tapi nalika keur kitu ujug-ujug euleul waktosna kabujeng seep wadia balad ATE official atukeun nya insyaallah enjing pageto urang lajeng deui. Tah kukitu kieu da sakali deui mamangnya nada dihapunten anu saageng-agengna bilih mah mamang parantos nguciwakeun ka para mitra sadayana lantaran tos ampir 3 wengi 3 dinten mang teu upload videonya nada dihapunten nyuhunkeun hapunten anu saageng-agengna jalaran da dikumahakeun deui nya mamangna ya ge nuju sambil mapah-mapah ya nya nuju lelempangan ya nya bari rekaman lah bari naon namina teh bari tafakurnya nafakuran alam nu sakieu indahna ya Allah ya Rabbana ya Karimnya nilalawang katempuan teh nah aya suara-suara anu teu jelasnya nada dihapuntennya kanu saageng-agengnya mudah-mudahan sadayana para
penggemar dongeng Sunda sareng budaya Sunda ditang tayungan ku Allah sareng aya dina ginajar kawilujengan salaminanya sateras nasihat wal afiat. Ayeuna panuju bulan Safarnya bade majeng kana Safar akhir cenanya saur adat tabeat di Nahdlatul Ulama mah aya paripaos sok aya rebo wakasan. Margi dina rebo wakasan teh eta teh Allah Subhanahu wa taala ngalungsurkeun jenis penyakit, jenis balai, jenis wabah 320.000 kirang langkung naknya anu katampi ku mama mah sapatos kitu. Janten urang hayu ngajaga kesehatan preventif sedia payung sebelum hujannya. Jagi kesehatan, jagi badan. Ulah nging seueur emutannya, kuatkeun imun, sareng kuatkeun iminnya. Salajengna anu parantos ngomen anu ngarojo ngadukung kana ieu channel hatur nuhun salam ieu tos nuturkeun amangnya dina ieu dongeng sakitu nu kahatur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.